Bahan-bahanna pertama uyah, cai, daun bawang, masako, lada, tepung tarigu, wortel, bawang bodas, jeung bawang berem. Niksikan sacukupna kol, wortel, diiris panjang bujur, sareng daun bawang. Puri rempah-rempah, bawang bodas, jeung bawang berem, campur sareng irisan sayur. Tambahkan lada uyah sareng perasa sacukupna. Lebatkan tepung, aduk ku cai, sakedik-sakedik dugi adonan cukup, sareng campuran. Lebatkan bawang berem jeung bawang merah. Panaskan minyak, tuluy digoreng.